Kurang. Atau kurang. Atau selesai. Parenganan geus jam 10 balik nganjang. Ah, lulus awak ya. Aduh. Lulus jahat lah. Ah. Wadang ya. Geunah. Capek mah kieu ya. Keur beurang ka kebon. Balik di kebon mandi, langsung ulin nganjang. Sehari. Jam 10. Aduh. Saya mau jauh ke warung lah. Sekarang ya aing ke warung. Hei, bolot. Aing mana? Nah, kemana ti peuting kukuluyuran sorangan? Nah, sia bolot-bolot, aing bolot ge lain. Eh, aing teu ngadeng iya sana. Aing bolot ge henteu. Eh, rada cager ya kos mah. Ih, alhamdulillah ku aing geus di ieu. Sia saha? Ih, ieu. Hei, aneh aing. Bukna geus robah. Sia cager ayeuna mah. Sia saha? Hah? Menyatu wau ka urang. Iya Alek. Urang atau maneh geus cager bolot. Ayeuna urang ka budak wae urang dirayakeun maneh 2 poe 2 peuting ku urang. Atau kurang atau maneh cager. Urang atau maneh ieu aing geura cager bolotna. Ayo urang ka budak heulaan. Eta si bolot yeuh. Ganteng amat yeuh kerennya yeuh. Atas nganjang tuh ya. Aku teuing ah nyain daekeun. Jelema ge tara nyambung amun keur ngobrol ge. Apa aku yang ganggunya? Eh tapi nah karunya bisa capeun doang ya. Di sini terus nganjang. Iya, nan baju balik peuting tali lah ya. Ah, karunya dah, dah, ke bolot diganggu ku aing. Ah, nenenan budak ya. Dulu aku cinta padamu, oh aku cintaku di mana? Di mana? Sayu. No, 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 no. Cek kunaon eureun, main gitar, lanjut deui. Nah, kasihan sedih. Kacamata sih di mana itu di bulan gitu. Kayak alien sih turun di langit. Ya nya aing baju nang keren gitu. Sepatu udah juga, weh, sudah canggih. Eh, sia, sia rek main futsal parek nganjang sia. Ih, Dangdut aing. Podang dusun podang tuh gitu. Ya Allah aing mah. Ih. Ya beda sih gitu. Eh, kacau kieu sia. Apa Ada nasi bener tah, tuh bener tah kacamata tah gitu tah. Nah, ini bu. Iya, dibalik aing. Aduh, aduh, dasi dasi SD sini astagfirullah DKI. Naon, Bu? Sing bener we sih. Keur mah jores ya. Wae. Ih. Keur mah jores sepatu futsal jeung. Sekarang nganjang parek ieu main bola. Nganjang aing ka we tuh. Hah? Nganjang aing apel heulaan ye. Keren eh bajuna ge. Pakai rantai aja lu. Eh. Jadi beuteung aing. Bener gentak kacamata sih tah, teu beda alien nyungsruk ye. Eta sia kabina-bina matekan aing. Nyerian hati aing wae. Atuh pan sia jeung sia kacamata sia sing bener aja lu. Ih. Aing capek-capek ih, geus dandan keren. Rek nganjang ka awewe ih. Hina aku sia ih. Aing hayang nanya ka sia eta eta dasi-dasi sia kudu dipake. Gila. Ih. Iya, pakai dasi aing paling termahal. Ih. Celana di talian tempo. Ih, digilingkeun cek nyabrang lain. Ih, teu beda sering nyabrang ya nganjangna. Sepatu futsal. Ih, sia geus main futsal itu dia di planet sia. Sia. Teh eling aing kekerek jeuleu aing mun sok sia. Ihi. Terus yang kayak kolor ih, ngerahkeun aing wae. Eh, justru emang kolor ge kieu. Naon? Eh, sana emosi buat kita ka dieu si bolot. Aing kapanggih di ditu, di pangku Gimana? aing aing atoh demi Allah aing ngobrol jeung si bolot nyambung sia. Nyambung. Serius ya? Serius ya? Percaya mah. Serius? Eh, Eh, lain serius-serius deh. Coba aja. Serius aing. Tes coba, tes. Alhamdulillah. Sia, aing nem kieu cek aing ge. Urang papatungan. Naon ieu? Urang rayakeun. Rayakeun. Siap, ayo ayo. 2 poe 2 peuting sia. Mending kembangnya, kembang tujuh rupanya. Tuyur Sigan, we ayo. sekalian orang. Ih, gedung. Ih, serius sih sigan ieu. Ada berapa? Itu PT na ieu sia boga modal. Aing mah gampang modal mah, ke ku aing. Hah? Ke ku aing modal mah gampang deh. Tah urusan aing. Oh. Yang penting mah si bolot cager we. Oh, aing mah syukur Aing aing mah. syukur aing. Ih. Cager we ge aing mah. Alhamdulillah, aduh, aing apa aing. Iya. Woi. Biasa sih. Cager, alhamdulillah. Ayo. Biasa. Hah? Biasa, kunaon aing buah ka dieu? Eh, menyoto Iya, iya. Kau ka urang. Urang yo. Aduh. Eh. Ya Alek. Nyaho. Eh. Ya gehu ye. Gehu. Gehu. Lubang gehu. Botol ye. Botol. Ih, Urang mana? Ih. Eh, urang mana? Kanyawan batuan akrab Mamang anu sok murah di duli mamang ku urang. Jurungkeun dengar kemari tadi sawah. Tak si gehu. Ya preman wae. Eh, preman. Bener, mamang teu kenal ka urang. Wah, urang dibawa ka dieu, hayang kenalkeun dieu ya, urang bejaan. Bawa mamang teh cager bolotna. Nya kau gehu teu wau. Bolot aing mah teu bolot. Hah? Teu bolot. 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 Eh, pelekut eh adekah. Aing keur iraha bolot. Tuh kan cai ge teu bolot, cai ge percaya. Aing mah. Liur sia, kabehan ge. Aing teu nanaon sia. Aing teu wau sia sa. Kunaon aing bawa ka dieu? Eh, sia tuh. Sia jadi kieu aing nyambung nyambung nama. Sia ngomong nanya sia kasar sia. Kasar. Heeh sia ti tadi ge di ditu. Dipangku ku aing, dipaksa ku aing dipangku. Cara ada aneh teu? Anehnya. Aing aneh sia. Aing ge tuh. Beda tampilan ge. Tapi teuing lah. Yang penting mah nyambung, nyambung. Kan lah ya, nah, gitu. Pokoknya ada peuting uang raya. Oke. Tes. Mantap. Oke. Lah. Oke, jangan si jangkung. Si jangkung doang ini. Jangkung. Lu si jangkung ka dieu? Oh, udah. Aing di dieu sih. Saya biasa karo rumpul di dieu si jangkung. Oh, wo aing. Paham tuh sih tah ngahujat teh tah. Rapi. Jalan aja. Jalan ladang dalan jalan. Eta sia. Eh sia mah tos kemana yeuh? Aing gitu apa ka awewe nganjang. Nganjang. Sepatu sepatu futsal. Sia. Kacamata dibalik deh ge. Ih, ada edan maneh. Beda plat nomor ini siapa PKB aja. Nah, ya. Wih, dasina ge SD. Jimat ieu, ieu masih jimat. Jimat di mana? Jimat mencari cinta ieu, ieu sia. Ya mah rantai-rantai kontainer. Digantungkeun gitu, copokeun ya aing mah. Ya salah lu. Tali benten lagi benten lah, benten itu ya tali gojir. Iya, Sekalian tali gojir. Si Gehu, si Alek. Eh bener-bener ieu mah. Saya nyadar ya, celana panjang sabelah ieu. Sabelah sepatu hejo. Ih, yo rantai kontainer. Ih, sia bener sia mah duaan ieu. Bina ka aing Bang peces wae. Aing kecek kieu. Denges ya cek si bolot. Aing nak kitu dangdanana. Eh, buat ngedukung aing sia ieu. Ah, ini serem nya. Ada galak aing nama di sia. Ih, tapi ih mah bingung teh jadi na. Sia jadi aing ngahina maneh, ngahina batur. Jadi ieu nu adat. Heeh. Saya biasa nama lah heuh meureun sih. Oke ngomong kacapruk ka mana, segala ke kebon. Normal kieu ceulina. Eh, sia. Ya, panggil di mana jelema? Akhirnya kita nyumpah sih ieu. Goblok ya, Budak. awewe kieu. Naon sih rame gitu ya? Keren bagus. Alien, alien turun di mana sih? Eta sih ya, bener-bener. Segala si iya iya lu. Eh, eta sih Keong, teh kolor tah. Naon sih? Aing anu. Iya, iya, coba samperin lah. Sepatu nah warna hijau. Wah, diuk sih di dieu mah haba euy. Ulah. Bapak-bapak. Asa si bot tadi dia iya. Si ada sarwana bolot-bolot aing bolot ganteng. Bukan kalau amat tuh. Sia tuh. Ya, aing ho, aing di ditu kapanggih. Umpat nah ka dieu. Kapanggih. Gang. Aing ato-ato nah di paku aing ka dieu. Bebeja aing ka budak ieu. Aya budak pas nongkrong. Jeung si si botol. Si botol. Kan kieu sia, nyambung-nyambung nama tapi bahasa anak kasar sia. Kasar sih aneh. Tapi asa aing sih. Si botol tadi gitu tadi, molor ditu. Asa pira teh jelema. Iya, serius ya aing. Kasiun teh dua jelema itu jelema. Iya, siapa bisa percaya makanya sia. Ayo ilung ke nya aing ka ditu. Bener mah. Percaya aing. Hayung ke. Ya omongan ah teh dua. Sia bingung aing. Ih, bener, Con. Heeh, bener. Ih. Mana kenaon di ditu? Keur molor itu nah si si bolot heuh. Si aneh sia. Aneh aing sarua euy. Ada curiga teh sia. Makana aneh Ku aing dipangku ka dieu. Oh, nyambung-nyambung nama. Engke sia kadenge kan? Heeh. Kasarnya ngomong kan. Engke nyerong jel ka ditu ge. Ayo, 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 ayo. Aing teu percaya aing ya rada, iya aing rada bingung aing ieu. Ayo, ayo. Ayo, siapa tasan dina buuk lagi robah sia. Asa sahareuang di. Heeh, ayo. Tong geus ya. Aku udah mang ih ah. Udah deh, tekan dia. Ke hayang HS. Oh. Jelek sia tuh jelek ge. Hah. Si bolot. Keur molor. Hah. Pantas aing rada bingung tadi. Ibra nih guys ya. Heeh. Percaya ya. Eh tadi saha? Tadi nguyur heuh. Sia, nya ngomong pangku tapi berat aing mah. Aneh sia. Sia gotong jurig sih. Heuh sia gua. Heuh sia. Ya sia. Bener sia. Aing rada aneh aing. Bogoh heuh jurig jangan sia gua. Goblok. Emang aing. Ah, kalinya bisa kaudangkeun sia. Sia capeun eta sia. Ibra soalnya enak. Aing jadi merinding aing. Ya wis sebenarnya. Udah. Ulah sieun aing. Weh, sieun sia. Ya, santup udah ayo nya udah. Ya. Heeh. Bisa baca bagi bogoh geus ya. Geus ya, bot. Geus ya. Nyungsunan aing wae tongkrong. Iya. Nempel kan ka sia. Aing meureunnan. Keong meureun teh. Mas meureunnan. Sia nya si bolot Eh, gitar ya. Wah, penting ayeuna ieu. Ih, kan anak itu. Arah, ieu ya. Ararane. Heeh. Kan malam nada. Hah? Malam minggu. Hah? Malam minggu ya. Malam minggu. Moal ge main adanan kitu sih mah. Ayo nu anu sia. Si bolot tingan. Anu lucu naon sia ayo. Sepatu nah teu ngimbang ke ieu sih celana. Heuh hejo bodas. Si galeunya ieu lain hejo. Caang. Ya, rantai yang gede juga, rantai-rantai mobil deh ayo. Rantai berpuso teh ieu. Aduh, eta na teh puso kacamata na. Tahan ini nah ya. Ih. Eli mah. Eta mun digesek nambah hejo sih eta kos leunya ieu teh. Seberang hadiah eta, orang hadiah. Nang hadiah tuh. Coba siapa pakai pakai cobi. Pas lagi longong wae. Ih, so ganteng maneh. Ganteng aing. Eh, terus ya. Red. Sesuai suluh. Ada sia cenah di jero. Pakai baju boga emas mah iya. Perak. Iya. Iya iya. 5 gram. Oh, 5 gram ya. Belo. Tapi nya ieu emas nya hidung warnana. Iya, malah emas. Naon? Jimat ya. Oh, jimat. Jimat naon? Malah urang isa kayak nganjang harus disebut gelo. Ayeuna geus pugu rada geblek. Supaya aku kawe we lain boy, jimat eta. Ieu nu. Don, don, ayeuna kieu sia. Ayeuna pikir aing. Nya eta si bolot keur molor. Eh tadi aing panggul-panggul naon sia? Iya bener ya. Tapi nah, aing berat. Heeh. Dia eta kang ngobrol itu eta ngeluyur kemana boy eta. Ana ulah ka basi, ieu lah keur mah mah gelo ieu. Ulah ulah ka bahasa nama eta aing nu bingungkeun. Heeh. Ada Simbol, ieu ieu aing ieu Heeh. menurut aing. Tapi ge dikir jadi teh heuh. Eh, aku luyur kemana tadi tuh kan tadi. Urang mana boy eta, ka mana boy? Oke, olahraga sih ieu sih. Eh, Kesurupan. Saya jadi perlu ku beki. ih ih ih. Sama aneh, cenah apa jeung aing nya. Sapua apa jeung aing wae cenah nya. Heeh, si Bang. Kangen sih kasih ya. Eh, Ih, ih. kasih mak meureun. Bunga baturan sia. Kasih ya. Eh, Alex. Jeung sia wae dah, jeung sia apa dah? Bukan batu bunga. Hah? Bunga. Bunga na Bunga. Tolak. Bukaeun ya ada. Pret. Awewe cuna. Percayalah aja. Sia sia, baturan akrab. Oh, bobogohan teu. Canyu butuh copapan gitu. Iya, eta pakai kolor ta. Tangga jendol ta eta naon cenah ta. Siapa yang ngaledek terlalu banget. Eta sih. Ah, sambung. Kade kade kade. Nah. Itu si bolot. Eta aku sudah lah. Iya, bener ya. Kita. Bener like urang ya. Like aing talian dina tanggal hui teh aing tetapat aing sari aya dua sayeuna ieu. Wah, Aing dua aing. Aku deka. Aku aing percaya lah. Jablot tadi sare ya, ya. Sia mah penting keneh aing mesti tagara ngalurkeun hay. Astagfirullah. Ngomong Wah, mulai deh. Iya. Dia mah nyambung ya. Aing Heeh, sia mah geus caang. Geus rium-rium teh tah. Parah. Sare tibranan lo tuh. Ai sia. We keneh atuh eling we. Eh, dia nyambung. Keneh hayam bedek naon. Eh, Nah, hayam. Ih, bener kudu sungkrukeun sirah nya. saya saya tadi saha sebenernya ieu. Tadi saha sebenernya sih. Euy, eta ieu. Saya ngeunah sia ka bukan saya buat ieu. Sio. Nangkeup sia. PA. Kabogo wae. Oh, jeung maneh. Ih. Iya efek efek ieu dandan kieu maneh ngaruh. Efek eta tah celana supply. Boy, geus di mana sia, boy? Biasa urang apa urang ka awewe. Hah? Balik gawe. Balik. Tuh, sia mulai deui. Tadi mah cagur sia keur koing diikeun ya. Jam bara berangkat balik Duh. Ku aing garang maneh direncanakeun aya ieu. Iya, beres. Heeh. Beres bubar salat subuh sia. Itu jam bara ieu. Jam beraha deui. Ih, bener-bener ieu Jam 10 lain. Iya. Boy, sia gawe naon? Coba bagus sama kacamata na boy. Ih, Iya. Iya. Edan. Ih. Bener ya. Pas asa. Nah, si Awit ya. 12 wae. Republik KW iya. Republik KW. Ih, cereu gini yuk. Sesuai teh jeung irung aja lu. Kepatong we lah. Ngaji dah, ngaji dah, coba ngaji. Randeng aja randeng. Dah gak sarua. Heuh, kembar bener ya. Ribu ya. Ih, 100.000. Nah, lah bener sih ya. mau keren sih euy. Dicuri di Siapa yang nyempek ya? Kita dah. Ih. Ulah lain. Ih, jangan ngomong ulah yuk. Ih. Nyanyi aja. Awas. Cek ajek, ajek. Ya, hang hang hang. Mana tah? Anjing si Wahyu, anjing si Alek eta ya. Nah, sini ya. Eh, cocok bener ya. Eh. Eh, siap. Aing can lagi dah sih nyaranyi. Eh. Aing mah, aing mah urang nyanyi ge encan. Aja. Ya, mana diladenan wae, kemana diladenan wae itu jauh tuh. Serasi bener ya, serasi ya. Bener cocok nih, Bang. 200 ya, Bang, 200%. Parea di jeung aing, aing kesel. Ya Republik itu raja. Cocok nih, Bang, bener. Nah, Mang sih. Itu tuh. Oh, cocok ya. Heeh. Pokoknya gitar lalu. Udah lek, lek. Aing keur ngatur ieu heula aing tah. Ngatur ieu tah. Durasi aja jeung ieu. Benernya. Kesel. Rasi. Gila. Balik aing ah. Ih, kamu aja ya, gila. Ih, ih, ih. Ih, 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 kabur juga. Ih. Ayo, Jack, ayo, Jack, aing. Nyanyi-nyanyi duh. Yang aing apa sih yang malam minggu ayeuna? Itu terjadi. Gumbreng gumbreng Ya sih, teu jelas. lingsirkeun sih ya. Tembok sih aing malam minggu apa sih aing semanggi yuk dan teu jelas itu bu. Yuk yuk nyanyi ujrug. Bawa tadi dua Eta sih, iya. yo. Si urang geus make kalolor dulu. Gua keca-keca. Aing teu degan ngepas ieu. Deh, baik deh. Bener aing di dieu mah. Si kamar. Musuh duaan sih di dinya lah. Cocok sih di dinya geus duaan sia. Ngobrol-ngobrol kali ya salah. Bolot. Amat. Boy, tinggi teuing nadana sia eta mah. Tinggi teuing. Amat aing kali ieu aing. Aku udah.